naros jengulah tumaros kamana andi mawa diri iya jauh ti anjen antep kenuai andi rek nurut ke lengkah abdi iya kamana oge arah nu dituju. Ceri pichen cai soca nutaya hartina cekap kerabi dugi kadia nahan kasabaran nutaya angesna nanging anjen jigana teayang artosna nandanget iya anggap ku anjen yen diri abdi tos te ayah dei ti jiwa anjen. Najan anjen ceri pichen cai soca nutaya hartina cekap kerabi dugi kadia nahan kasabaran nutaya anggesna nanging anjen jigana teayang artosna dan dia anggap ku anjen yen diri abdi tos te ayah dei ti jiwa anjen.